Babun utawi iki kubab pisiwak ingkang mergalakeun siwak susul siwak teh tiasa wae ku bangsa akar gedang ku bangsa kain anu kesrak tiasa wae nganu sae mah kayu arok contohan ku para ulama kayu arok anu aya di Mekah biasana di urang mah aya tangkalna di Mekah biasana kan ngirim ka dieu ka Indonesia dijualan ieu murah. Imam Syibli makamna di Baghdad emun tadi kapungkur jarah Imam Syibli terus 2 kali insya Allah wong ayeuna abdi bade angkat ke Baghdad. Imam Syibli teh balik ke masjid pas dugi ke masjid berada tebihan naik tepan siwakna teu kacana di bumi. Astagfirullahaladzim, siwak teu kacana di bumi mangkaning jarak di masjid ke bumi di bumi ke masjid tapi mun bahasa ayeuna mah sakilo we jalan anu caket ka pungkur masjid teh ngahaja lengkahna supaya seueun pan diganya lengkahna jadi batur mah ngahaja hayang tebih ka masjid teh eta we lamun Jumatan pan kudu nguriling sunahna mah mun masjid belah dinya kudu jalan nguriling takwihna ka dia jadi ulah sami jalan mangkat jeung jalan uwi naon sauna supaya jadi saksi eta nu ditincak teh itu supaya seueur saksi supaya seueur bukti-bukti tak ieu saksina kaula saksina ceritana ditincakan ku jelema lamun naik Jumatan naik mangkat lamun balikna kaula saksina ceuk belah ditu teh jadi double ka itu ka dieu teh aya saksina tah ieu ka masjid teh tebih uih ti masjid ka bumi tebih ti bumi ka masjid tebih makanya ngesek berjamaah siwak tinggalin lamun lompat ka bumi amal kabur berjamaah sedengkeun ulama mah lamun teu kabur berjamaah teh musibat gede kudu dilayat seperti nu geuring we dilalongok kunaon dilalongok eta teu berjamaah nyata kamari tinggal mana ke urang longok yuk musibat gede gitu disebutna musibat gede tinggalan berjamaah pasca masjid teu aya asrodim tinggalkeun siwak lamun lompat ka bumi lami aya nu jualan teu aya sabaraha siwak ieu ngadangan hiji-hijina moal jual gimana geus beuli ku abdi sabaraha daek sadinar kajeun sadinar dipeser sadinar beres salat di mun bahasa urang mah digeleneng mahal-mahal teuing pemborosan ieu keterlaluan anjeun mau ngaboros-boros harta pan sadinar teh 2 juta hargana lamun maling rubu dinar saparapat dinar diteuk tangan rubu dinar saparapat dinar ari saparapat dinar teh 500.000 lamun jelema maling duit maling HP nu harga 500.000 hilang tangannya teu wae teu harese teu kudu disidang teu kudu diperpanjang, teu kudu dikurungan, geus teu geus. Ke maling sakali deui maling suku nu kenca teu disungsang leungeun ka tuhu suku nu kenca. Maling deui leungeun nu kenca diteuk. Maling deui suku nu ka tuhu diteuk. Jadi di lamun maling deui maling hargana 500.000. Ari sadinar 2 juta, ieu siwak harga paling 1.000 perak. Dibeli 2 juta keterlaluan aja boros cek Imam Syibli ya sunnah Nabi hargaan duit 2 juta dibanding sunnah Nabi daripada aing sholat teh make siwak mending nu aya dibeli kajeun 2 juta ge lah da urang mah berharga keneh make siwak daripada duit 2 juta tuh tanu ahli akhirat da Imam Syibli ngaranna Imam Abu Bakar Dulab Syibli, Imam Abu Bakar Dulab Syibli makam teh di Baghdad. Salat sunatna tiap wengi 1000 rakaat. Tah hayang deket jeung Allah teh gitu.
mun hayang deukeut jeung Allah nya kudu berjuang, kudu mati-matian. Insyaallah abdi ayeuna ka tabu 11 bari angkat nyungkeun doana ka Imam Sibli, mudah-mudahan sareng katuan Syekh Abdul Qadir Jailani insyaallah. Nu kadua Imam Sibli urang ngadongeng heula. Beda tuan Syekh Abdul Qadir pan Imam Sibli jeung Imam Abu Qasim Junaid. Cek Imam Sibli mamawa obor ka pasar, mamawa obor bari jajarokan, heuy ahli pasar, surga ku aing diduruk ayeuna, neraka ku aing dibakar supaya musnah surga jeung neraka. Bongan sia kabeh nyembah Allah sieun ku neraka diduruk ku aing nerakana. Bongan sia nyembah Allah hayang ka surga dibakar ku aing surgana dimusnahkeun. Maneh menyembah ka Allah teh sieun ku neraka hayang ka surga, lain kana Allah. Nggak surgana jeung nerakana ku aing dimusnahkeun dijerobokan. Mun cek urang mah gelo. Nah nek can duduk surga nek can duduk neraka timur ka Allah. Mun eueuh surga eueuh neraka berarti Allah mau disembah ku maneh. Tah Imam Sibli hiji waktu anjeunna tapa riado mujahadah perang jeung nafsu cicing di tempat ibadah. Dongkap kekasih-kekasihna, pengunjung-pengunjung, pecinta-pecinta pas datang kayaknya assalamualaikum, waalaikumsalam, saha maneh abdi jamaah mama, pecinta-pecinta mama, bener maneh pecinta mama, bener, langsung bawa batu di baledogan ku batu, diperapok ku batu ku taneuh terus, perapok terus selalu kuatan. Nggak selalu lompatkan cek Imam Sibli teh, woi lamun bener sia pecinta aing moal lompat di bayangan gua aing sia. Heuh lamun bener meh cinta ka Allah diberi gering ge moal punung, diberi malarat moal punung, diberi rugi moal punung, diberi hese rugi moal punung, ibadah mah ibadah we. Urang mah pan lamun diberi nanti semplek nijak sebelah para rusing, geus aing moal salat sekalian. Kadinya lompat teh. Cek Allah teh siapa kituan gini ngahaja gua yang dicoba supaya tahan bantingan kalah kapunung. Jila mun maneh ngaku cinta ka kami entok lompat di bayadogan gua aing ge, pan aing nyoba maneh. Tah Nabi Ayub dicoba ku Allah henteu lompat ti Allah nagen we ibadah. Nabi Yakub dicoba ku Allah nagen we henteu lompat ti Allah. Jadi dicoba teh lain ngajauhan kalau bikin deket, tak eta sabenerna mah. Jadi nyontokeun teh pecinta-pecinta kami. Lamun bener maneh pecinta kami di baledogan ku kami moal lumpat maneh nagen we tahan nyeri oge da pancinta teh ya. Nah, Imam Sibli urang mah di baledogan nya lumpat we entok cicing wae bisi modal urang. Kemudian coba ku Allah oleh macam gula, oleh mudah mangkat, mau mudah mangkat. Ali Imam Hanafi jeung Imam Maliki mau nyampurkeun rek ngegel kalah hayo dioprek irungna najis nu kieu. Dan kieu mah teu najis serta ieu betah ka mahum teh kana irungna. Nu najis mah cai dahdir ieu mah tah kucing nu baseuh, singa baseuh, sumutna teu najis. Atau mau tengah huleng, nah ieu mah bab ilmu nih, ku aing rek dihakan, kalah ngomong, ieu mah teu najis anu kieu mah tadi kitu-kitu. Anu najis mah kucing tos ngadahar beurit, tak ieuna najis, ngalenotan kana samping, ngalenotan kana mukena, pindah najisna teu sah ka salat, ari kucing teu ngadahar beurit mah, ngadahar pindah ngadahar lauk cai, ngalenotan oge pindah ka baseuna sumut kucing. Baseuna ieu kucing pindah ka samping henteu najis, anu najis mah tos ngadahar beurit atau ngadahar bangke.